Iya. Alhamdulillah ya dua anak RT aya alhamdulillah ya sareng lingkungan ya hatur nuhun Mang Ujang sareng Mang Ocol Pasukan bodrek. Mang Kaseur aduh bos lauk ya hatur nuhun. Katampi abdi langsung tuang udah ngiring bebeuleungan. Oh hatur nuhun. Hatur nuhun. Mugia barokahnya. Amin. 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 Terus didamelkeun ya ku pribadas. Anjing mah deui we didamelkeun nya. Ngadorong setum.